gitu nya anak doma kudu nanti lamun misalkan posisi normal mah si tanduk nanti kada nama lurus gitu. Lurus. Jadi non jocong we kaluhur gitu. Mohon penting nama jang bodi doma mah kada alit mah kada kada seueur vitamin we gitu kada seueur nyatu. Dasa naos ayeuna turunan saya we ari dikisat nyatu mah keukeuh we. Jantan ngarenteut made itu. Nya ngarenteut. Itu nu itu kan basi si tanduk teh kan rada pas patet kene 3 bulan kan itu nya. Terus rada belok bengkol gitu ya. Belok itu. Ngarenteut we. Jantan datina tina doma sae jantan awon gitu. Jadi eta mah gara-gara kurang parab gitu. Kurang parab gitu. Dalam doma anu sae parab mah gitu. Jangan doma teh kiwe nih mulus ti alit oge jadi daya ganat-ganat gitu. Antara lamun dipasihan vitamin nu kali itu mah banyak. Lah cokelat mah bebegi goge gitu dah ide dangdanan mah jadi kasep gitu. Jadi sigajal mah jadi sieuna nih manuk teh gitu. Gitu. Rejangkana jelema. Jadi doma oge gitu. Doma ge tina rudin teh ku sae mah janten aya doma mah ari anjing mati narudin teh kana lintuh ngaletakan. Heeh. Adi doma mah nubruk. Doma mah tina begang kana lintuh teh nubruk doma mah. Mulang tambahna teh. Ari anjing mah ngaletakan gitu. Ka dunungan. Ari doma mah galak nubruk. Doma mah galak gitu nubruk. Berarti keur masa pertumbuhan mah siga petet tiga kitu perlu dijamin ne parabnya. Mun dijamin parab ulah ceuk na parepos kada eureun sebeh gitu. Kudu eureun-eureun teh manehna geus sebeheun we nya. Mun ulah eureun eueuh. Kada titen we lah. Paingan itu keur mah rada begeng de indungna oge nya. Di cici susuna teh ku ieu. Di jalmi ge anu seueur vitamin maning lah. Vitamin sareng alami.